Geus gararing deui wae. Wah, ngeunaheun ye. Alhamdulillah. Karege tadi nyeuseuh geus gararing. Tuh. Astagfirullah. Goblok sia. Goblok was aing kaget cerita. Ya suka teu mau aing mah goblok sia. Naon sih, Bud? Urang aya metoha teu. Atus kudu kumaha sih aya metoha sia? Mun dibak kamu ku aing kumaha? Tahlilah kudu pesta ya. Aya metoha. Arek kaliwet. Terus boga beas. Tah leter-leter acan. Bisa narik injem. Dekat cok ai. Cok, narakeun atuh beraku. Jangan bisa berapa itu boga beas? 2 poe. Aing 3 goblok. Salah jelema. Nu bener ai nek injem heula. Oh wah, aing geus sarua itu boga beas, Asia. Kalaripuan. Cok. Kamari ge aing ngulub tutup termos, aing kudu dibejakeun mah goblok. Tanu aing tara bener minjam-minjam ka dia teh. Siapa minjam beas ka aing, bisa ka aing bulog meureunan goblok teh idang. Bisa minjam beas. Tuh, ka Haji Acam. Tapi bager. Ya bager tara ngadahar budak tara, goblok. Maksudna sok merek ya. Sugan we, nyobaan si ada datang tuh ka Haji Acam. Arek tadinya amun urang kadinya pasti merek. Sugan juga buat tik merek ke siapa? Apa kau cerita di bare-bare? Ya ini can tadi tu. Lepas kan itu terpercaya, gitu terpercaya meron. Cukup jadi bagus lah luhur aja saya. Oh, bisa kasup. Yang bisa orang kadi tu lah tanya tanya. Kapan aja cam? Sekalian ya. Bohong eh. Sebarah aja cerek. Sekalian jeng aik pakai celok kan? Barah. Aik mati lu kinta lah. Itu rompi lagi. Setan. Langsung ke kadi tu ah kau nak ke kadu kada ah. Goblok lain lah. Minjam tu merek. Nabangkrutkeun. Bangkrutkeun sia. Beas mantuk aing aing sarua tu goblok.